Di masjid Iftahul Jannah. Alhamdulillah qudrat Allah Subhanahu wa taala udah biasa diumpul, mudah-mudahan diumpulkan sadaya teh sing ngajantankeun unsur rahmat di penempatan wabil khusus sadaya sing kaeng hidayah ti Allah Subhanahu wa taala. Sadacan kana acara pokok teh aya salah acara kahiji urang seja hadiahan atau penghadiahan ka muassis ieu tempat eta tegasna Kyai Haji Nasirnya Haji Nasir anjeunna Muhammad Nasirnya Muhammad Nasir anjeunna nu parantos ngabangun di masjid anu parantos ngajanten mahkoda ieu masjid atuh mudah-mudahan di alam barzahna dina sing aya dina maghfirah Allah Subhanahu wa taala. Amin. Atuh teu ka katung oge anu ngiringan ngambangkeun atanapi anu ngabangun ieu masjid bae ku tanagina ku hartana mudah-mudahan aranjeunna anu parantos ngantunkeun mudah-mudahan sing kengeng taufik adu kengeng maghfirah Allah Subhanahu wa taala dirahmat Allah Subhanahu wa taala. Mangga urang kawitan wae ku hadiahan ka pantena khususna ka sepuh urang sadaya mudah-mudahan sekali deui sepuh urang ge sing kengeng maghfirah Allah Subhanahu wa taala. Ku hadiahan pas waktos tapi kalawan kalayan teu ngirangan rasa hormat pribados ka marantena urang doakeun ku urang sadayana mudah-mudahan para kiai urang sadayana, para ulama, para alim ulama sadid urang sadayana sing kenging limpahan barokah ka Allah taala. Amin. Sing kenging perjuanganna di dunia dugi ka akhiratna. Amin ya rabbal alamin. Pribados moal panjang-panjang pengen dipersingkat wae nya selaku perwakilan daripada DKM Masjid Miftahul Jannah pribados nyebatkeun kasadayana wilujeng sumping ahlan wa sahlan marhaban. Oge ngahaturkeun nuhun kasadayana kana kasumpinganna ka ieu masjid. Mudah-mudahan kasayaan para ustad, para kiai, para sepuh sadayana kenging balasan di Allah Subhanahu wa taala. Jazakumullahu ahsanal jaza. Kita sakali di pribados yang ucapkeun ahlan wa sahlan marhaban wilujeng sumping. Oke, pribados perwakilan selaku DKM Masjid Miftahul Jannah ngahaturkeun nuhun ka sadaya pihak anu parantos ngasukseskeun ieu acara bade berupa pemikiranna, tanagina, materina, oge kasumpinganana anu insyaallah janten syiar agama Allah. Mudah-mudahan kuwasilana kapal ngari urang ieu sadayana sing ngajanten sabab kana turunna rahmat sareng barokah. Amin. Oge kapayuna mah sing janten buktos persatuan umat lajeng kana wahdah Islamiyah. Oge sing ngajantenkeun oge kuwasilana ieu rungan kana peradaban ilmu gitu nanya. Alhamdulillah sakali di pribados ngahaturkeun ribu nuhun raksa tadi kabingahan karena kasumpingan para ustad, para kiai, para sepuh sadayana. Mangga insyaallah apa yang namanya lajeng kana pembahasan ge insyaallah dipimpin ku Pak Ustad Putih selaku moderator ieu acara. Di pribados bungsa kieu hapunten we dipilih aya kalapatan kakirangan mudah-mudahan aya dina pangapunten Allah taala. Amin ya rabbal alamin. Hadan ya Allah iya ya wa iyyakum. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah pribados jentre di
Sohibul Bait gitu ya jana alas pingah mudah-mudahan kurang doa ka dieu sami ya urang sejanon sejak tolakul ilmi sareng silaturahmi dan KST tujuan pokoknya gitu dan terus nanti nyata silaturahmi alang tolakul ilmi mudah-mudahan ya nanti mah ilmu digorontorkeun ku para asatid ieu sanes bade ngadu geulis sanes urang mah pemikiran mungkin berbeda ya nggih ke dina non tema aya pendapat non wae maka sama perbedaan itu suatu hal yang biasa mudah-mudahan kita biasa menyikapi kumaha kita kan gitu nah terus adacana karena pembahasan pokok eta sambutan tias nami ketua LKS harus saja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man kana yuridu an yusata fi rizqihi wa yusa'alahu fi atharihi falyasil rahimah." Alhamdulillah, kepada panjat puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala di malam Senin ayeuna kaitan rada reus oge. Alhamdulillah Bapak-bapak hadirin para ustaz oge jamaah rada eueuh ngumpul hari ini. Buka dari pas kaceporan hujan udah jadi. Salawat salam kami berikan bagi asal nama surga di jalan Allah mulia paduka agung Nabi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bagi kulawan kita para sahabat tabi'in bagi kaum sadaya salam ila seluruh pada ajaran Bapak-bapak hadirin rahimakumullah amin mutib dari hadis dawuhan kami Rasulullah Muhammad SAW bahwa pada dasarnya lamun setiap orang yang diberi rezeki bari dipohokeun asar yang saat kan nasiah ya yang saat berarti dipohokeun tina tapak lacak maka variasi rahimah. Alhamdulillah mun saemut abdi pausan dan ayam aja ke pausan ujang korek ngerti mudah-mudahan kesana dua kali nak kalinya kali dulu kali berarti itu coba ya orang butir matahari wah mereka pernah asar tapak abdi betul. Nah sering dulu mah lewat tadi sering kali gitu. Tapi alhamdulillah kudrat Allah Subhanahu wa taala imkana malam Senin ayeuna alhamdulillah bisa ngumpul ngariung mungkin di pertemuan katiluna da abdi bener tengah hari saja alhamdulillah kudrat Allah Subhanahu wa taala nu intinya Bapak hadirin rahimahumullah, najrah kajian salafiyah ibarat bahasa agama menunjak di nama ngumpul ngariung tambah teh daya judul kan itu ya namun ngumpul ngariung para ulama nyebut ayat ijma ulama ayat ijtima ulama orang mata teh sebal yang berarti itu dari nama dan lanjutkan kajian salafiyah meskipun secara struktural mungkin dimasukkan ke LBM lembaga bahsul masail dan inti nama supaya perkembangan keagamaan itu teh aya melanjutkeun. Wabil khusus kondisi pandemi ayeuna abdi make nu kieu teh paciri doang bae. Sabab ayeuna kan ke kondisina teu menentu sakitu. Ya teh sabab. Wabil khusus kan orang punya pikiran usaha segala hese, turun di ekonomi hese, kehidupan segala susah dipertaruhkeun aya urusan nyawa tah saha mulasara agama lain urang salaku umat Islam. Namun mulasara agama di urang khususnya di Indonesia karena orang cenderung karena dunia pendidikan sifatnya formal, tapi urusan agama kan barang hese barang susah. Kemarin di irigasi maut almarhum Pak Ustaz Ajib itu kan terkira, tapi karena kita memang ahli ngabaradonan mayit sigara lancek iya ya dilancek abdi keneh jadi nyepeng tilu RT kesorangan ripuh sebetulnya
Nah, kita kan melanjutkan estafet karena urusan ngalanggengkeun ngalestarikeun agama memang rada susah. Sarjana, dokter, insinyur kan baratak tegam di lulusan, tapi urusan anu ngalanjutkeun syiar Islam memang rada susah. Tak intinya bicara ayeuna ngahayeun syiar Allah masjid, istilah bahasa Kanjeng Rasul Isra Mi'rajnya minal masjid batur memberi MLM nya multi level marketing orang mah masjid link masjid meskipun sampai ke kaina usia LKS di tahun 2010 itu salah 10 tahun mulai gede, tapi alhamdulillah kulantaran segala lagi suaranya itu makanan ada saya kegiatan tidak insya Allah hari agama mah dan jadi bantuan ke pemerintah ini kan tetap wae jalannya itu aina tua atau nanti kegiatan pasti wae jalan itu maka hatur nuhun setelah acara karena kasayangan sahibul baik pada kaum wae jamaah sareng anak di mana di saat ini tina orang silaturahmi bukan duana ngahayeun syiar Allah mudah-mudahan bicara aina ini obrolkeun makan khazanah keilmuan Islam teh bisa terus hidup dibanding aina terus kurang namanya kita silaturahmi lah istilah. Nah itu intinya gunawan aina diayakeun kegiatan silaturahmi tadi Pak Ustaz Muti disebutkan lain ngadu tanu kan tapi paling pokok kan sharing bari jeung ngobrol cenah meskipun sampai ke kaki wari usia 10 tahun tiap ngariung majar teh senang ngamuntut bangkong. Orang pada jelema nya lain bangkong. Tapi orang nyebut eta hasil pertemuan kesana udah 4 tahun ngamuntut bangkong teu aya kesimpulan pasti. Wabil khusus Bapak Nabi rahimahullah kalau urusan fikih kan itu teh taklimna jadi 5 makanya kan akhirnya sulit dalam menjadi anak kesana saklek. Maka meskipun ayeuna teh saklek antara kita kesimpulan dan intinya Bapak hadirin rahimakumullah lamun ayeuna panasaran mah biasana sok hayang reang, sok hayang muka, sok hayang nyaho. Mudah-mudahan meskipun ada daya kesimpulan anu pasti, tapi kan aya panasaran mah insyaallah talabul ilmi moal beureun. Istilah bahasa Kiwari ulah eureun ngaji. Aku teh kasih sepakat itu ala-ala menanggungkeun musibah rasana duit pengkasaran para tasawuf. Mudah-mudahan urang aya dina catatan amal asar anu sae janten ladang amal ke juga di akhirat amin ya Allah. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi Alhamdulillah nembe sambutan tiasa nami ketua LKS itu memang intina bisa LKS teh dikenal sejak orang silaturahmi salam tolabul ilmi mudah-mudahan atuh engke ilmu anu di lungsurkeun tapi dibahas di dieu mudah-mudahan sing jadat ilmu nafi anu manfaat kanggo urang sadaya. Mangga saran wae serangan kana bahasan pokoknya. Ieu bahasan pokok memang ieu teh bahasan anu memang urang ayeuna memang nuju rame-ramenana nya. Ya, sadiatan naon itu siapakah yang disebut Habib itu? Ya, memang salah sama itu letak mang kurangnya yang mudah-mudahan lah sadaya sing naon sing dipelindik abas itu enton dugi ka sampenan pas dibahas mungkin timbul urang rasa antipati lepat rasa dibahas cara itu Pak intina mungkin yang dibahas mungkin pendapat berbeda mungkin ya. Tapi memang tetap intinya itu saya seperti badai konten kasih atau menilai tak misalnya kamu pengalaman orang kamu wawasan orang sadaya memang ia habari memang memang jujur orang kan bahkan kiri kamu pola saat pola rasa pintas kamu yang tahu Islam para habari di antara wisna itu pada meninggal. Habib sepengetahuan bukan hanya lu pernah apa tapi coretnya macam dan apa jadi keluarga Kangjeng Nabi putra putuna Kangjeng Nabi kan gitu kan istilahnya jelas kan dia itu nanti disebut Habib baik di Sayyidina Hasan maupun di Sayyidina
Husain kan anu hampir umum mati Sayyidina Husain dan Sayyidina Hasan dan sebatas dia kan gitu. Eta teh sebabna keluarga kanjeng Nabi Habib lah. Kan aya di daerah beda-beda tempat yang disebut Sari. Lagi sami keneh. Ya Habib ya. Sari. Jadi harus nama keluarga kanjeng Nabi. Nah, terus deui aya keluarga kanjeng Nabi teh Habib pun. Dina kitab Sakinah kata wa ala ali. Eta kanjeng Nabi saking nyaahna ka umatna nepikeun kana mahan. Jadi keluarga kanjeng Nabi teh lain bae Habib. 10 taqiyin alu Muhammadin eta nu kagungan pendapat teh Syekh Nawawi Banten. Setiap jelema anu takwa malahna eta mah dina kitab walau Asia. Kan taki intinya teh pada setiap jelema nu ngucapkeun 2 kalimat syahadat maot teh keluarga kanjeng Nabi. Tuh. Nah, ngan keluarga kanjeng Nabi teh aya anu biologis, nya saperti keturunan Sayyidina Hasan nepikeun ka kadieuna pun. Bahkan aya si marga teh jelas kan, jelas. Malah aya bukan disaha mungkin eta nya saena mah tadi aya Habibna jadi Pak marga nanti jelas gitu. Pagi kan zaman enak ayat ngaku-ngaku Habib, bete buat Habib nawan beritanya bikin baik, eta mah kermanehanana gitu. Nah, jadi orang moge mudah-mudahan singka asup keluarga kanjeng Nabi, tapi lain Habib orang mah, ya. Itu pedah ayeuna orang ngajalankeun nya rasa takwa ieu teh di masjid, komo ieu pangaran banyak takwa gitu. Mudah-mudahan gitu ya. Karena sakingnya anak kanjeng Nabi. Ya setiap umat kanjeng Nabi disebut keluarga kanjeng Nabi asal anu takwa. Pengertian malah ditamani pengertian takwa di dinya teh asal maotna mawa iman jeung Islam. Eta pina sebentar mah da tadi ngabuka nya jadi di sini mah gitu. Jadi keturunan kanjeng Nabi weh nu biologis gitu nya. Eta disebut Habib. Alhamdulillah berarti Ustaz Adnan antaresna asalnya eta takiyun gitu ya. Takwa sekali itu saya sebagai debatkan fi maqam doa tapi saya tidak fi maqam syafaat ya tapi kan muslim kata masuk fi maqam doa kata masuk Ali Muhammad ini sebenarnya mana saya ya cobaan Coba. Iya, ada dekat sini. Gunyah ya. Gunyah. Gunyah. Syekh Abdul Qadir Jailani. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mana nama saya? Alhamdulillah luar biasa. Alhamdulillah bisi anu tajam tepak simkuring Al-Hafidz Mansur TKM Masjid Nurul Huda Katanggi Masjid Miftahul Jannah. Pergi meninggalkan wati sadayana contoh nu aya jalur ka Kanjeng Nabi Syarif Apa fokusnya? Eta Syekh Abdul Qadir Jailani. Gua Abu Soleh Sayyidi Abdul Qadir bin Musa. Kedua mana Musa bin Abdullah, akina Abdullah bin Yahya Az-Zahid bin Muhammad bin Dawud bin Musa Ajun bin Abdullah Al-Mahdi bin Hasan Al-Musannad bin Hasan bin Ali bin Abi Thalib lantaran bin Ti Fatimah Az-Zahra. Syekh Abdul Qadir Jailani beli ya secara biologis ya mah keturunan Rasul lagi nyambung Fatimah sareng Ali bin Abi Thalib. Ayat 12 sampai kanjeng nanti 12 keturunan. Lahirna tahun 470 Hijriah. Jadi rata-rata umurnya 80 sampai 90. Wadiopia 561 Hijriah. Di Iswana 70 karena 570 tambah udah hiji salapan hiji. Wadiopina di Baghdad, dikubur di negeri Baghdad. Di orang ayah film Prabu Siliwangi
di dina aya Nyi Ratu Larasantang. Nyi Ratu Larasantang eta teh orgi sadayana diakukeun sebagai indungna Syarif Hidayatullah Sunan Gunung Jati Cirebon. Diakukeun. Contoh silsilah Haromain Ciwaringin. Nomor 12 summa ila arwahi jamil auliya itis'ah. Khususan Sayyidina Walana Sultan Aulia Syekh Syarif Hidayatullah Sultani Mahmud dipanggilna bin Sultanil Hud min Bani Israil. Sayyidina Syarifah Mudaim, Syarifah Mudaim panggilan Rara Santang, diubah namanya di Mesir jadi Syarif Mudaim. Jadi wargi sadayana Syarif Hidayatullah teh gaduh bapana keturunan Raja Mesir, sehingga sanajan ibuna anak Prabu Siliwangi ya, maka itu teh bisa disebut Syarif. Aya Syarif istilah kanggo keturunan Rasul, aya wadi dina sapina teh kanggo jami nu sanes keturunan Rasul. Lamun nu Syarif na pamenggeun wadi na istri maka bisa jadi Syarif. Tapi lamun Syarif na dina wadi nanu eta lalaki Syarifna awewe Syarifah maka teu bisa nuliskeun kitu bisa nulis kasarifan ya kasarifanna itu wargi sadayana ieu dua contoh yang diakukeun sebagai Syarif Habib keturunan Rasul. Sakali mangsa simkuring nganterkeun putra Habib Ahmad, putra ni Habib Li Asalamnya namanya Habib Ahmad. Badai disimpan di babakan Cirebon ka Syarif Hud Yahya sami Syarif. Begitu syuting atas nganakeun bahwa ieu teh keturunan Rasul ditanya marga naon alai terus kalguna sahabat ngontak sebab Ahmad Syarif Ahmad nanti ngiri teh bojona unggul jadi ngontak ke Bandung. Jadi ciri keturunan Rasul mah apa? Bapana akina ayana sampai dugikan Nabi Muhammad teh cirina pengatesanna. Jadi dipaparina kekuatan hafalanna nasab urang mah karek 2 kilo kalur ada hawa ternyata hasil tina eta diakupnya bener saya bahasana kieu mana kuat di dia genep tahun dikirim ke Yaman gratis maka begitu 3 tahun dibawa ke Bogor hati-hati omongan Habib itu genep tahun jadi genep tahun Ciwaringin mah tamat alian MHS eta geus disiap ke luar negeri balik ke Afrika balik ke Yaman balik ke Saudi pasti diterima eta jadi berangkat alhamdulillah. Teh contoh Syarif apabila ketemu dengan Syarif deui maka pasti dites warga naon kaluguna sahabat bisa ngajawab sampai dibenarkan saware contoh warga sadayana pernah menganggapkan batu. Itu kedua tanggapan puntennya lamun saya mau tahu apapun dia Abdullah Imam Maratib Yasin paling hormat, paling senang, paling bahagia lamun kedatangan kamu Habib. Nyaksian nyaliranya sebab seueur Habib nu seruping ka kalera zaman amat. Zaman ayeuna punten tapi nya ieu mah nya. Di ujang atuh sejen-sejenan teu pati loba tak kamu Habib. Ting penyebabna naon teu apa? Tapi kanggo contoh urang sikap kurang ke Habib teh dari tiga almarhum Maratib ada tiga doa ayeuna Habib yang kita bahasa gitu ya ini eta nganggo bahasa sekedik supaya gampil. Nah urang kudu hormat sehormat-hormatna ka Habib teh atawa standar teh biasa-biasa mun minta duitna gede teh teh dibere bae 100 aya 50 bahaya banget. Jadi tanggapan ulama lamun Habib na alim maka seimbang jeung nu biasa para ulama nu alim tapi luwih ngamuliakeun kaitan keturunan Habib. Contoh
waktu pertama kali datang pesantren Muhammad bin Idris Asy-Syafi'i, ternyata itu indungna dikirim ke Imam Malik bin Anas. Umur 12 tahun, jadi tak can baleng. Tapi geus mawa hafalan Quran yang hafalan hadis muwatta. Jadi hadisnya terus aya dina otak, Quran terus aya dina dada. Begitu kiaina ceramah, jadi watak di Arab ya kursi jangkung, kiaina teh di kursi jangkung, jadi murid teh sanggapan tuh lah, jadi katingali sadaya. Muhammad bin Idris nulis hadisna tuh kucidu kanu panangan kapanggih pisan ku kiai, aduh ieu budak ngora bawaannya nulis hadis Rasul kucidu bubar kabeh dipanggil. Man angkat, siapa kamu? Ana Muhammad. Siapa ya kamu? Idris. Marga kamu Syafi. Min Quraisy. Nah, min Quraisy. Langsung hormat. Ana khadimu Rasulullah min Anas bin Malik. Mun sarua keilmuanan nama lebih hormat ke syarif keturunan Rasul. Sebab Syafi masih dekat ke Rasul keturunan biar bisa dayana. Jadi hormat Imam Malik kita ke Imam Syafi'i, dibedakan tina keturunan syarif keturunan Rasul, hari Imam keturunan Malik bin Anas bin Malik. Jadi sahabat Rasul namanya Anas putra Malik, kadu putra pamangkat dinamian Malik bin Anas. Pada akhirnya kayak jadi Malik. Jadi kesimpulan gitu. Mangga lamun eta Habib teh pinter, alim, seperti Habib Lutfi umpamana, maka luwih dihormat jeung para alim nu sejenna boga istimewa betul. Tapi lamun sahandapan alimna atau untuk pinter biasa-biasanya, orang biasa-biasa deh. Itu cekap lebih wa alam. Ya. Alhamdulillah pencerahan di Ustaz Mansur. Maka Ustaz Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Permula sadayana karena sahib kami kiai sadayana atau non ayat pencerahan di bulan sadayana nangis sekali anekdot ya. Tapi tong jangan ya. Tong tadi terus diamanatkan. Tong kasih milih gaduh guru Habib di sedaya. Iji anu kealaman ku pribadi sabab salaman di pondok ya cangan tos betol asa Habib. Nah ketika dongkap mangan meureun Habib teh 2 tahun bebarengan kalah kabeak duit Habib teh. Jadi muncul asumsi puntennya ya ada main heula ya. Sama apa nah muncul ketika aman angkat Cianjur aya nu ada luhung ieu Aang Pak. Dongkap deh aya kepala ibu Aceng. Tah janten dina gambaran salami eta kemarin abi kenal Habib teh di dieu pas di Bandung musim sholawat musim istighosah. Tapi purun ya udah historik ya. Itu historik. Maksud abi saya ieu dibuka saran deui nyohonkeun ke kamaklumna dina mukhasona kesimpulanna misi aya nu tak di nuntut kiamat eta. Tas sakedik manawi ku anekdot eta abdi dongkap sakedik bener amangan dina buku History of Islam ngantos diterjemahkeun nya sakedik manawi enak. Tak alhamdulillah ya pencerahan di gururan sadayana sakedik manawi dina hasil catatan History of Islam saperkawis kalimat Habib atau Nabi Mahbub nu dicintai sareng aya basana nyintai anu dicintai mencintai berkata. Masa kedik manawi pribados dugi kagaduh asumsi kieu. Salami eta Habib gaduh catatan ti Rabi Alawiyah selaku maktab di Indonesia yang resmi anu nyatetkeun silsilah sama berisi pendak jeung Habib anu kapenak ku abdi 2 tahun. Duit beak, baju beak, pete
istri tilu budak loba terusnya pelayanan Habib mau dicumponan di Korea nya aya menurut keterangan eta teh nanging marangan pernah Habibna sareng Habib nya mudah-mudahan teu oge jangan pas pendak Habibna kitu gitu. Nah, paritosna untuk sakedik menawi nyutat tina sejarah sakedik menawi selaku Dewan Pembina dina eta silsilah nu namina Habib Zain bin Umar bin Smith merupakan Dewan Pembina tina maktab eta silsilah para Habib. Kemudian tina eta sejarah dikutip Habib anu diawalan ku Imam Ahmad bin Muhajir ti Basra terus ke Hadramaut anu aya di Yaman Kidul, Yaman Selatan terus ke Asia Timur terus ke Indonesia ngalamungan Aceh. Nah abdi tadi asumsi bahwa Habib nu kamari kapunakan ku Habib produk Palembang. Iya mas adik menawi ya, tapi tidak akan kena bahasa. Nah, santos eta terus dugikeun kan diteraskeun di daerah barat saresna nyaeta muncul Wali Songo. Wali Songo anu mudaratkeun tina perkawis awalna ti Demak dugi ke arah Jawa Timur. Nah, anu gelombang tahun abad 18 sareng 20 nu di Yaman, nah abdi geus asumsi kalau Habib datang tina silsilah Yaman baru gelarnya Sayyid. Margi punten keturunan ti antawis anu dicutat tina sejarah keturunan ti Husain Eti Hasan nyaeta anu disebut As-Sarif tadi anu ngalakukan Sayyidah Fatimah binti Muhammad bin Ali bin Abi Thalib. Nah terus cariosna kesimpulan utami Habib berkembang tiasa kaetan waktu beberapa tahun mencuat di Indonesia karena Habib waktu itu nuka pernah ku abdi nuju mutolaah ka para kiai ka aan-aan. Habib adalah merupakan satu bahasa akrab tapi berwibawa rasa hormat anu jadi akarna Habib Sayyidina wa Maulana wa Habibana Muhammad eta sakapendak waktu sarika abdi terus amangan abdi teh ka Bandung ka di tahun 2000 marangan nih sakaun eta jeung Habib Yunus terusan ada di kanan Habib Yunus beak deh warung abdi ge tapi punten nya bili gaduh guru Habib Dabi gaduh guru Habib bae terus di Bandung tapi kita kapungkur menuju taklim teh aja ngan patokan abdi salami Habib anu merjawikeun bagi abdi ka sakedik madawi di Al-Qur'an surat 42:23 Auzubillahi minasyaitonir rajim qul la as'alukum 'alaihi ajran illa al-mu'awwadata fil qurba eta manawi anu di kaemut ku abdi pek bejakeun Muhammad anu diamanatkeun ku Allah Subhanahu wa taala mangropikeun balasan teu aya balasan utami lian ti mika cinta ka anjeun sareng anu janten kerabat anjeun. Kan abdi bade ngabahas ahli baitna manawi kan milih pasalian di dieu urang Habibna wae. Bagi pemahaman abdi ahli bait itu adalah dari mulai anaknya sampai istri-istrinya Nabi itu ahli bait. Karena dikembangkan takut aya silsilahna ka ijabi nu aya di Kircon nyaeta Syiah. Gitu. Tauhid karena bahasa tadi Patalis sareng Asy-Syarif As-Sayyid memang upami tinggal dengan sejarah Islam Sayyid turunan ti Yaman anu jalur ti Yaman terus As-Syarif anu munculna di Timur Tengah Arab Saudi. Nah anu termaktub tina ieu garis secara biologis mata abdi nyebatkeun aya Habib predikat zati linafsihi aya Habib anu predikatna awazi li ghairihi anu tadi disebut leres kesimpulan
sing tiasa milih Habib nu mana anu kedah ditakdiman urang. Terus paripos nama pribados mungkin karena bahasa Imam Al-Habib nyaeta anu pakutip dina kitab Al-Fusul Al-Ilmiyah anu dikutipkeun aya bahasa Iqra. Jadi aya disebut bahasana Zuriyah, aya disebut Iqra. Upami Zuriyah ngatos kantenan di Hasan Husain jelas. Upami Iqra termasuk anu ayeuna di luar kacatet di Robito Alawiyah mungkin punten Habib Al-Aqwa. Mata pandangan abdi, jemaah abdi, Pak Ustaz kita diturut dah salah atau mana namian Habib teh, tapi santos ka Jakarta, ya Allah. Habib teh nu soleh teh seueur teh eta anu pribados takdim buat takrim teh gitu nya. Jadi hartosna kasimpulan sementawis ada panjang itu gitu nya. Manawi Habib ada bisa diartikan sebagai bahasa keakraban karena kewibawaannya. Kedua, Habib ayam dimaknaan anu menurut Al-Qur'an anu tadi mah dina upami telepat 4223 tadi teh nyaeta salami anjeunna nyepeng budi pekerti sapertos Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wajib. Ngan ayat pengecualian jami anu tiasa saksana jeung Habib salage kedah aya nu mawea. Aya lah eta seueur keterangan manawinya ngan ieu teh sabab waktos utami nama mana anu jalur ti Yaman, mana anu jalur ti Arab Saudi mungkin jelas aya As-Syarif, aya Al-Habib, aya As-Sayyid. Mungkin eta anu tiasa ngabentenkeun tina jalur nasab struktural. Abdi nyimpulkeun naon anu kedah utamina ka Habib. Abdi ngutip pariposna sabab dina Al-Qur'an termasuk Nabi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam teu aya nyebatkeun bahasa abdi ninggalkeun nu kedah ku anjeun diturutan teh Al-Habib As-Sayyid da cenah kedah ku. Mudah-mudahan jadi kedah. Sabab nu kapada Habib hanya kitabullah wa sunnah Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Kartosna mah tiasa nginduk kana sunnah dan Rasul sok sanes katerapkan ku nasab zuriyah Rasul mangga urang takdim. Itu manawi. Eta Pak Ustaz manawi sakedik nanging pribadi membawakan nyarios saperkawis ahli bait dan kedah rampung Habib sareng ahli bait bilih patuker sareng ijabi ahli Syiah berdasarkan abdi amangan ka ijabi upami teu dipedar memang dulikeun karengse urang bakal paili mana produk anu laras as-sunnah wal jamaah mana produk anu ayeuna dikatakan Syiah. Sabab sami sadaya Nabi tiasa sami ngamu mulai Ali bin Abi Thalib. Dia pilih patuker sawis Sunni sareng Syiah. Kan rada dikhawatirkeun pribadasna kana ayeuna dengan munculnya adalah Wahid Salafi jadi patuker sareng Sunnah wal Jamaah ayeuna berkembang. Nah eta panjang deui. Nanging utami nama sakitu ti pribadosna saperkawis Habib salami Habib bisa dicintai dan mencintai orang takdim. Ketika Habib merugikan sesuatu kurang samilah dina Al-Qur'an mah teu aya Habib sadayana kedah diamutan ngan cara hukum urang disalmikeun ka budak alim guru-guru urang sadayana paling diamutan kitu nya da sadayana ge teu aya nu wantun bujang-bujang abdi ge ka kiai abdi teu wantun sok sanaos aya kalapatan tunduk begitu kitu nya ngan kasimpulan utami saat sajami anu tiasa menghargai hormat kana saluhureun mikanya kana sahanapeun ta eta aya bahasa kalaisa min Nabi lamun dua perkara eta teu tiasa dilaksanakeun kalaisa minni sanes umat kami tetap utami nama urang sami boh secara pengalaman usianya samilah takdir urang mah kitu nya sapotos guru-guru sadaya di ngan hapunten jadi mah da wajar bilih rada calutak sakedik mah bahasanya dan nabi nanya baju diskusi gitu nya dan diskusi gitu. Dan kita bosan sementawis pemakai ahli bait nama. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Tadi pencerahan sedikit kira harusnya beran biasa bentukkan antawis mana
Ini tadi ayat 23 ya. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Dzalikal ladzi yubashshirullahu ibadahul ladzina amanu wa amilus sholihat qul la as'alukum 'alaihi ajran illa mawaddata fil qurba. Tadi macana ya, teruskan bacana illal mawaddata fil qurba wa may yaqtarib hasanatan nazid lahu bi husna innallaha ghafurun syakur. Dina tafsir Jalalain penting bisa ditafsirkan illal mawaddata fil qurba istinisaun munqati'un munqati'un. Ina rasul teu meunang menta guru ka umatna tapi aya pengecualian istisna tapi lamun nyaah mah mika cinta mika resep ka kulawarga ka kerabat abdi mah mangga dibuktikan di Cirebon Bapak ya, anu pernah ziarah aya pesen Syarif Hidayatullah teh mi hape kami fakir mi miskin mi hape musola masjid sahabat nu masian ka fakir miskin ka budak yatim di Cirebon nu menta-menta bakal menang ridho Syarif Hidayatullah sebab anjeunna marentahkeun ka numpang ziarah. Jadi berarti mawaddatah cinta orang teh ka Syarif Hidayatullah terus nuturkeun ka hayang anjeun. Itu beda seperti orang boga anak alit kene, boga incu letik kene, aya nu mere jajan, aya mere kue, ngiring hubungan nu jadi bapa nu jadi aki. Tah bisa deh. Tah nu dimaksud mawaddatah fil qurba teh nyata lakin as'alukum anna qarabati allati ya qarabatikum aidon fa inna lahu tawaddu qarabati allati umbatikum aidon fa inna lahu bi kulli batin min quraisyin qarabatin. Jadi bisa masuk karena qarabat Rasul lamun ditanya min Quraisy. Lamun dina bab zakat Banil Muthalib Bani Hashim Bani Abdul Muthalib. Lamun bab ni Quraisy. Jadi bisa masuk karena ahli bait Rasul, kerabat Rasul yang dimaksudkan fil qurba nyata kulli batnin min Quraisyin qawmatikum. Jadi lebih luas. Itu ti Hasan Husain unggul, tapi mungkin ayat ini Abdul Muthalib mengeluarkan Abu Thalib jeung kemungkinan. Jadi mawaddata fil qurba. Ieu mah jawaban nu kadua. Sikap urang ke kerabat Rasul benar-benar mah itu aya rasa cinta sebagai balasan terima kasih ke Rasul ya, atas jasa-jasa Rasul. Cakap ya. Alhamdulillah untuk menegaskan bahkan sebagian jalur bersama Rasul bin Batul Quraisy Ya, Batul Quraisy berarti lebih luas ya. Mungkin saja ketika Batul Quraisy biasa anu dina masalah zakat mah dina Bani Hashim Bani Muthalib itu biasa apa zakat itu. Maka selesai. Ya. Hati. Maka kan masuk. Terima kasih nabihan sedikit ternyata bahwa Allah di Al-Quran surah Al-Ahzab ayat 20 Faqala ta'ala A'udzu billahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim innama yuridullahu liyudhhiba 'ankum rijsa 'alal baiti wa yutahhirakum tathira. Dina tafsir Jalalain diuningakeun makna ahlal bait teh di dinya teh eta dina tafsir nama nisa'ahu. Maksudna berarti bojo-bojona. Mung disarah deui ku Imam As-Sawi ngalakukan tafsir As-Sawi Imam Ahmad Sawi nyebatkeun qauluhu nisa'ahu teh nyata bahasana pengen kieu wahlul baiti nasabuhu keturunan Nabi. Kalau itu disebutkan ahlul bait teh tadi tanya bahwa keturunan Nabi itu disebut ahlul bait eta teh nasabuh nasabna secara berarti biologis ya. Wahunna dzurriyyatuhu jeung eta oge disebutkan keturunan anak berarti nu keturunan anak di eta bojo-bojo Nabi teh kalebetkeun Habib
Anapun di penyebutan seperti keturunan Yaman, keturunan ke Saudi atau Maktabon itu kaitan cuman benten penyebutan. Secara biologis sama mau tidak mau tetap bahwa itu adalah darah dagingnya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Terkait ayah Habib anu paling kaitannya pendatnya saur Sunda nama morotan, pendat orang ngadon disungkeun dugi ka saep sagala rupina. Di Nusa Daya jenis jalmi ge pasti dikenal dengan kata oknum. Polisi aya oknum polisi, tentara aya oknum tentara. Bahkan ulama sendiri aya oknum ulama anu tosohor diuningakeun dina kitab Duratun Nasihin kapupur aya ulama nu disebatkeun barsiso. Mentena emang pakat ulama muridna sendiri 60.000 dugi ka berkah-berkahna eta Syekh punyaoskeun bismillahirrahmanirrahim ge ngararapungnya halaskeun dina riwayat kitu kan bersisa tapi wa iyadu billah min dalik bersisa kawan orang sadayana bahwa di ujung hayatna mantena manehna kitanya manehna su'ul khotimah. Jadi meninggal di kaca tadi tidak dipungkiri segala oknum ada. Perkawis dino tabian oge dino sikap intinya. Jadi ada pendapat dia berarti cuma bisa pakai langsungnya. Jadi 1-2 aja nya. Oh langsung aja. Ya, bisa ya. Maksudnya bener Ameda itu satu paketnya. Habib Muhammad seperti Habib Muhammad, terus sikap Habib Muhammad. Terus kantonannya ame gitu. Meta jadi lah bisa 1-2 ya. Oke. Satu paket lah. Sikap orang tetap kumas kantonan pun saya. Itu paket. Apunten pamodal sanes bade kawitna mancing ngincer kana pertawasan kedua tapi tadi ada beberapa anu berkaitan oke karena eta perkara. Sekarang tenan nya tadi ya siapakah Habib sekarang bagaimana sikap kita terhadap Habib. Tah. Al Habib Zaid bin Ibrahim bin Smith nutan be disebat ku pangasal Ustaz Ali. Mantena dina kitabna Mahajus Sawi nyebatkeun. Peminta lapatnya teh. Urutan terusan. Awasan teh kieu. Syarifun jahil takdilu ala sab'ina alima. Hiji syarif anu puntennya bahasa jahil teh kan secara lugah mah bodoh eta asal teu mantasnya kajurian Nabi mah paitan anu teu alim gitu. Eta takdilu sab'ina alima nuduhkeun kana 70 tik maksudna kabangsa aja tegasna selain Habib karena sab'in urang-urang anu ngatos eta teh anu kasebatna syarifun jahil. Kituna tinggal kana keterangan di urang sayogyana bade Habibna biasa atanapi oknum maintannya komo anu pangkatna alim dugi ka ulama mah tetep urang kedah takdim wa takriman ibarat emas sareng besi panginten upami mudah-mudahan lepat dina ngiaskeunnya beli lepat mangga dipun dileuskeun emas sakotor-kotorna gitu bade diical ka mana ge pajeng bade taya serat tepajeng bade kumaha ge pajeng malah tetap diburu urang bade mendakan dina leutak dina runta dina mana moal aya nu mendakan emas dibuang gitu bentan sareng besi pariposna nya besi ai kagunana fungsina jasa dimaksimalkeun kanggo bangunan teh mah berarti ka ngiring mulia jeung eta bangunan. Upami nu biasanya ujung-ujungna punten nya loak. Diloak sekilo sabaraha we tet muterang. Jadi kesimpulanna tetap tadi buat takriman mah kedah ulah ngicalkeun bahwa sedikit ada ulah ngilangkeun sakedik oge rasa tadim kajuriahna para kajuriahna Nabi sanaos anjeunna minimal sesuatu anu disebutkan madmumah tercela teh gitu nya. Yang sepatutnya tadi disebat ibarat orang ka guru bagaimana minta dimil ahli ilmu nyata diatawisna tadim oge ka aula dahu tadim ka keturunanna eta anu masyahan ilmu tegasna guru urang jeung teu dipungkiri deui sadaya ajengan sadaya kiai insyaallah mobil khusus di Indonesia anu termaktub ku bahasa ahli sunnah wal jamaah pasti
ilmu nasab nage tersambung ke Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Anu berarti Kanjeng Rasul teh guru urang sadayana. Otomatis keturunan nage anak guru judul nama gitu, sakumaha. Kurang tina kitab dasar menuju di kokong paintan tina kitab talim utalimnya ya bahasa tadim ilmi nyata kudu ngagungkeun ka putrana oge anu jantan guru urang gitu. Sedangkan zuriat nabi teh disebutkeun cucu anak cucu nabi anu di mana nabi teh hakikatna mah guru urang sadayana kitu nya. Terus aya hadis oge dina kitab Syarif Syaraful Mu'abbad karangan Syekh Yusuf An-Nabhani hadis kalawan riwayat Hakim disebutkan ini taraktu fikum saqalain kitabullah wal bait. Taukan Nabi kami ninggalkeun ka arajeun teh saqalain dua beberat malah menyebutkeun nyundan dua pusaka kayaknya hiji kitabullah maksudna Al-Qur'an hadis haditsna wal bait jeung al-bait. Diriwayatkan oleh hadis sanes an-najumu amanu li ahli sama. Langit eta ari pirang-pirang benteng teh eta nu ngamankeun di langit li ahli sama ka ahli langit. Masakan dina tafsir dina nyundaan a'udzubillahi minasyaitonir rajim maksud dirajam teh aya nu dibaledogan ku bentang cenah nya si setan-setan teh. Eta bentang, jantan ka nu ngamankeun di bagi ahli langit. Kanggo ahli bumi wa anu baiti amanu li ahli ard. Ahli bait mah mengamankan gak ahli bumi